Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aturan mitra dangu, alhamdulillah tepang dangu deui sareng Mang Barna. Daramang sadayana mitra, mugia mitra aya dina ginanjar kawilujengan. Sararehat sadayananya mitra. Urang ngadongeng deui naraskeun hanca nu katunda waktos dinten kamari, carios kalayan judul Nyi Ronggeng. Ayeuna teh panginten majeng ka seri anu ka-12 nya mitra. Dina seri anu ka-11 hanca nu katunda teh upami telepat parantos dugi ka asri ge hayang wawuh jeung semah nu gandang teh darumasa geus katarik ati kagena merasa kabengbat kunu anyar patepang. Bari jeung deg-degan hate asri nyamperkin katepas. Upami telepat hanca teh dugi kadinya nya mitra. Kumaha terasna? Mangga urang sami-sami lajeng gendei wae. Sok kabarayun sadayana. Asri gek biuk gigirin Pak Uhdi. Biukna ngeluk sumu alum lungguh timpuh andalemi. Namah lengkep kana kagelisanana. Asri, mangga ngenalkeun ka yeuh ka Aden Sutomo. Cek Pak Uhdi. Asri cengkat lalaunan. Panona melaung ka Sutomo nu harita sarua keur mencorong ka Asri. Aduh terup, aduh tetep ser getih Asri asa ngagolak. Jajantungna tamah ratu gawas anu tutunggulan. Nepanggen akang Sutomo. Cik Sutomo bari ngasongkin dampalengin. Manigis garetek hayang gerapatare malengin jeng nubulis. Gelap ku Asri tadi tampanan gep jedud. Asa aya setrum anu nyeureud kana leungeuna ngageterkeun hulu angen matak samar polah jeung samar cabak. Asri pokna rei beungeutna jadi euceuy jelina asa paranas. Nuhun engkang bingah tiasa tepang sareng Neng Asri. Engkang tos nguping wartos di rerencangan. Perkawis ronggeng beken anu neme mangkak. Kesempatan ieu mangrupi hiji kabagjaan kanggo engkang. Margi tiasa patepung lawung pamprok jonghok, patepang rarai sareng salira. Sutomo teu asa-asa. Ngedalekin isi hate paroman bear marahmai, hate bungah liwat saki. Hari Asri tenemalan, kalah luk ngeluk tunggul, kawas anutara tepung jeng jajaka bae. Kumaha salah jeng aden? Kieu pak, upami parantos terang kieu mah abdi bade badanten sareng pundiang. Upami tos kantenan bade mawartosan deui ka dieu. Di mana lingi teh Aden? Kawit mah di Majalengka. Nanging ayeuna teh ngalih ka Kadipaten. Janten rompok nu ayeuna mah di Kadipaten. Upami bapa atanapi Asri kalaresan ka ditu, mampir atuh ka rompok. Da sisi jalan ieu. Cek Sutomo somehan naker. Mangga, mangga. Mangga ari kitu mah. Dupi salajengna abdi teh sanes kirang sono. Seja amit ka sadayana margi bade aya
Proyogi deui ka Bandung ieu. Ahe, nah engal-engalan deui atuh. Engke atuh Aden. Tos terangkeun mah gampil, Pak. Sawaktos-waktos abdi bade kaya dieu deui. Kitu wae atuh panginten. Permios, Pak. Sutomo nangtung bari ngajak sasalaman. Atuh gap ku Pak Uhdi di tampanan. Geus kitu ngajak sasalaman ka Asri. Atuh Asri ge nangtung nampanan nu ngajak sasalaman. Pirejeung angkat. Cek Asri. Matak dedengeun. Oh. Hatur nuhun. Sutomo kaluar di imah. Dituturkeun ku pribumi tepi ka lawang pakarangan. Berai Sutomo muka panto mobil. Memeh bus gugupai heula ka Asri. Bari ningalkeun imut anu matak ngirut. Gupai mawa panineungan. Teu wudu nyeblak oge hate Asri teh. Asa hanyakal bet teu lila kisemahan teh. Gerung mesin sedan dihirupan, Sutomo mangut bari imut. Panona melong ka Asri, ku Asri dibalas ku imut jeung kelet, anu matak nyeredet. Lenyap hate Sutomo ngalenyap, ya jantungna jadi ratu gelamun teu kagok geus amitan mah hayang turun deui tina sedan. Geleser sedan maju lalaunan. Ningalkeun imah Pak Uhdi. Satundung katempo keneh mah ku Asri diteuteup. Jiga anu tibelat ditinggalkeun ku semah teh. Sabab initna ningalkeun katineung. Akhirna sedan teh ngiles kahalangan ku pengkolan. Asri narik napas jero. Haneueul asa aya anu leungit dina hatena. Sajongjongan mah ngahuleng, henteu puguh rarasaan. Hayu ka jero Nyai, kunaon jiga anu linglung ieu. Hayu. Pak Uhdi ngagebah kana keur malaweung, asakeung ditinggalkeun kunu mulang. Ah, bapa mah saha anu linglung? Adi minta kunaon-naon. Ya syukur ari teu linglung mah hayu urang di jero badami heula sakeudeung. Sabab semah nu bieu teh mawa harepan pikeun urang. Cek Pak Uhdi bari asup deui ka tepas. Dituturkeun ku Asri gek dariuk. Bade aya naon tamu nu tadi teh, Pak? Nya eta pisan nu rek dibadamikeun teh. Eta semah teh ngahaja nepungan urang. Maksudna hayang sidik heula ka jinisna. Lantaran ari beja mah geus nyaho cenah. Ini dia aya rongeng beken. Jiga na bae basa manggung dicongeang. Ngaran hidep teh mimiti nanyak. Asup kana rating lah mun ceuk jaman ayeuna mah. Lajeng kumaha? Den Sutomo kagungan maksad bade ngahibur kula wargana ku jalan nangap rongeng. Ngan rongeng na hayang hidep. Taina bapa rek nanya. Sanggup atawa henteu? Hari kangge abdi mah nya sanggem wae. Asal kangge kamajengan romongan urang. Mung abdi aya panuhun. Mugi ku bapa dipaparin widi. Hayang naon? Abdi teh asa tos salami teu tepang sareng pun biang. Hampir unggal wengi ka impi-impi. Tina awahing ku sono ka kolot. Takuk kituna. Abdi nyuhunkeun widi bade wangsul heula ka lemur. Di mana atuh lemur Nyai teh nusanya na? Lemur abdi di Sinang Sari, Sumedang Wetan. Kira-kira rek miang. Upami kawidian mah enjing. Ya, teu naon-naon ngan wayahna we ulah diladeung nya. Bisi datang manten anu butuh ku hidep. Mah ngahatur nuhun ari kitu mah. Asri kacida atuh hinana. Lantaran Pak Uhdi ngidinan bikin balik heula
ka lemurna. Harita keneh, Nyi Asri bebenah, kukumpul kerebawain ka lemur, rek nempo nu jadi indung. Ngadagoan parat sapeuting, bikin jalma nunggu-nunggu mah asa taun. Beda deui karasana ku jalma nu keur betah tumanina. Najan saminggu oge apan asa sapoe nya Midra. Harita Asri geus teu genah cicing. Ingat wae ka Mas Surwi nu geus bulan-bulan can ditempo, can dikiriman, can dibejaan. Mun inget kana hal eta, hate Asri sok nyeredet asa boga dosa. Lantaran teu buru-buru nyumponan kana amanat nu jadi kolot. Atuh peuting eta mah Asri teh teu tibra sarete lantaran inget we ka kolot anu mangkuk di lemur. Malah mah tengah peuting rejat gek diuk dina kasur ngadon ngahuleng mikiran lampa nu geus kaliwat. Mak, geuning nasib abdi teh bet jadi kieu. Teu disangka bet ngalaman jadi rongeng. Pada ngigelan ku pirang-pirang ngalaki, mak. Bari pada ngalalajoan. Mak, nah emang ngabidian upami mak uning ngayan abdi kieu peta. Hate Asri karasa nyereset asa disisit. Beungeut indungna meni asa moncongok hareupeunana sorot panona jiga nu nganahanaha pedah Asri jadi rongeng. Lila-lila sirah Asri karasa lieur goledag kana kasur pikiran kumalayang kamana meni jiga nu teu boga pamadegan. Cag tuna heula kaayaan Asri Mitra, urang teuneun dihandeuleum hieum, tuna dihanjuang siang, paranti nyokot ningalkin. Muga-muga kahareup ka sampeur deui. Ayeuna urang guar deui, urang pedar deui kaayaan di lemur sindang sari. Nyaritakeun Mas Surwi nugis lila katuna teu kacarita. Saditinggalkeun anakku Asri. Kaayaan Mas Surwi tamah ripuh jeung nalangsa. Lantaran eueuh ngabantu-bantu kana pangabutuhna. Hayang dahar hayang inum. Hestu kudu sagala ku sorangan. Nya usahana, nya masakna. Itu deui anu sejen-sejena. Mimiti nama Mas Surwi teh hatena bangblas. Geus ikhlas dina hatena. Rek nganteur sakahayang nu jadi anak. Sangkan anak teh jadi mencar. Ulah nurutan nu jadi kolotna. Tapi lila-lila mah karasa nalangsa na. Asa keung jeung honcewang. Sok sieun tetepung deui jeung nu jadi anak. Mas Surwi lain teu percaya ka Asri. Tapi Asri teh initna sasate mawa naon-naon. Ukur mawa tanaga jeung cita-cita. Teu dibarengan ku luang jeung pangalaman. Pimanaeun ari modal mah da memang teu aya. Tah dumasar kana hal eta. Mas Surwi teh melang, bisi anakna cilaka di pangumaraan. Kulantaran loba teuing mikiran Asri, katamah-tamah kesehatan kurang kajamin, jeung kurang dahar, atuh teu matak aneh. Lamun Mas Surwi teh asa tereh kolot, tereh rarempo jeung loba anu karasa. Lieur tea, batuk tea, panon rasaan teh kurang awas.
jeung rea-rea deui ka sakit kolot. Asri, di mana hidup teh ayeuna anaking? Mun sakira mah tak nambahan sangsara mah geus we balik dahar teu dahar ge urang hirup babarengan jeung emak. Kitu cek Mas Surwi dina hiji mangsa. Bakaku melangkan jadi anak jeung hayang tepung mani geus asa dina. Kacaturkeun isukna. Mas Surwi maksakeun lembang rumangieung kunang iteuk ngajug-jug ka imah Neng Ita. Sabab aya bejana datang geus dua poe. Kasampak teh Neng Ita memang geur aya. Atuh terus Mas Surwi teh uluk salam bari gek diuk dina golodog. Ma, dilebet calikna ma, ulah didinya kalotor. Cek Neng Ita bari nuyun leungeun Mas Surwi diajak ka jero imah. Sawios Neng Gelis, mama didil bae di luar hayang saase jeung hayang tumaninah ngadaweung. Bade aya pikeun naon ma teh atuh ma? Neng Ita ngerehan maneh, emok deket Bang Barung, panon mencerong ka Mas Surwi. Neng, mah teh tos hampir tilu sasi tegenah cicing. Lantaran ingat wae ka Asri. Kapungkur teh angkatna ka kota disarengan ku Neng. Malih mah diongkosan oge ku Neng. Tak ayeuna mah teh bade tumaros. Nah kumaha kaayaan anak mah teh Nyai Gelis. Nah geus meunang pagawean atawa acan. Mun atos di mana digawena, mun acan kumaha nasibna. Sajongjongan mah Neng Ita teh ngahuleng miraga meneng bingung ku pijawabeun. Ari sabab rumah sa tamoler teu bisa nalingakeun Asri. Padahal sakuduna mah manehna milu tanggung jawab da manehna nu mawana. Nah Neng, kalah ngahuleng. Punten bilih emak matak ngajahutkeun manah Neng. Atanapi bilih ngarepotkeun ka Neng. Mas Surwi babari rumasaan. Bubuhan hiji kolot nugis loba ngadahar uyah. Mak, hapunten anu kasuhun abdi teh rumaos lepat. Lepat kumaha Neng? Mak, abdi oge saleresna mah teu acan menak wartos deui. Nah kumaha kaayaan Asri teh? Margi abdi repot wae ku padamelan sareng tebih ka Asrina. Janten Neng oge teu uning kapun anak teu mak. Leng-leng atuh pikiran Mas Surwi teh beuki kaweur. Ingetan geus ngajurus kanu goreng. Nyangka kanu lain-lain sabab ari nyangka hade mah pimanaeun. Da puguh kaayaanana batan sakitu. Mas Surwi poho kana kakawasaan Allah. Poho kana kamurahan Gusti nu Maha Suci. Nu akhirna kahirupan nu jadi anak dipapandekeun bae kana nasib anu goreng. Teu karasa cipanon Mas Surwi ngemeng. Ari dikiceupkeun teh bedah. Celak-celak maseuhan pipi nu geus kemong. Cipanon inung meutan sah mikanya ah jeung mika melangkan nu jadi anak. Sedih bari ceurik balilihan lain aral ku kasangsaraan nu karasa ku sorangan. Tapi inget kana jadi anak sok sieun leuwih sangsara batan dirina. Ma, hapunten sakali deui palebah dieu abdi ge rumaos tamoler. Tara naroskeun Asri oge tara nepangan ka tempat padamelanana. Margi abdi teh tisaprak kalebetkeun Asri ka padamelanana. Abdi teh dioper ka Bandung, kenging dua sasi, lajeng ngiring praktek lapangan di Indramayu, kenging dua minggu, lajeng wangsul deui ka Sumedang, tos saminggu, tak ayeuna name tiasa deui wangsul nepangan sepuh-sepuh di dieu. Ceuk Neng Ita ngebrehkeun kariweuh manehna anu teu bisa nitenan Asri.
Sawios, Neng. Mama tinggal lebatkan kak Neng. Malih mah nganuhunkan pisan karena segala rupi. Bantu anak-anak mengayu nak mati pada itu mah harus. Nah asri tetos menak pakulian gitu atana pita acan. Parantos ari menak mah mak nanginnya duka ari betahin tena mah. Da ku abi te kantos di longok dei. Asri te didamel di hiji kula warga. Pameget na juragan Sukri istri na ibu Aisyah. Kenal pisan sarang abdi da putrana. Terencangan ngadamel. Pamik itu mah pun ten pang naros gendei. Nah aku mah kayaan anak ayuna. Mak teh nyuhunkeun wartos kitu nah sehat atawa henteu na nah betah atawa henteu lain hayang dikiriman mak mah pokona mak teh hayang ngadenge anak teh salamet mangga mak keun enjing ku abdi bade ditaroskeun da enjing oge bade wangsul deui abdi teh nuhun atuh ari kitu mah neng. Mas Surwi jeung Ita terusna mangobrol kana lain-lain. Malah Mas Surwi asa aya batur keur pakumaha. Asa aya keur ngabudalkeun eusi hate. Asa aya keur batur keueung. Asa aya keur silih kaitkeun pikir. Ari Neng Ita saeungeus ngabandungan obrolan Mas Surwi teh hatena ngarakacak. Watir kanu keur lara balangsak. Jorojoy hayang nulungan. Ma, abdi janji bade maluruhnya Asri upamitos aya laratan bade engal ngawartosan ka emaknya. Atu saja bitik itu satu acananya Asri sumping kumaha upami mangiring sarang pun biang di dia. Nuhun gelis kumaka tampi pisan. Nanging pamunut anu kadua mama teh sanes bade nampi pangasih. Nanging ku emutan mamual waka ditampi isin sareng ngarumaoskeun. Paling-paling ukur ngarepotkeun wungkul. Keun bae heula nyai. Mama bade dirarompok bae bari ngantosan datangna Asri. Neng Ita teu wani maksa. Manehna ngajenan pisan kana sikep Mas Surwi nu sabar jeung tawakal. Akhirna Mas Surwi amitan. Ku Neng Ita dibere duit keur nyumponan pangabutuh sapopoe. Teu wudu Mas Surwi teh atoheun lantaran eta duit teh mun meunang tina kula kulima sap. Mitra kaum dangu runtuyan waktu geus kalarung. Rantayan mangsa geus kasorang, rentetan poe geus kaboker. Mas Surwi salawasna nganti-nganti Asri. Ada goan nu jadi anak, beurang beuting daya di nu jadi pikir, iwati Asri bebeulahan nyawa inung. Ti beuting teu daek cicing, ti beurang sungkan rumingkang, sudah dahar rungsing pikir teu ari ku mikaeling nu jadi anak. Mun berang gawe na ngadaweung dina Bang Barung, ngadagoan datang na Asri. Tapi matak nyeri beuheung sosongeteun. Balas ngalieukan ka jalan, tapi nu didagoan teu daek datang. Akhirna, tepi kana hiji mangsa. Harita teu kirawan cihaneut moyan, Mas Surwi kadatangan di Neng Ita. Atuh puguh asa kadatangan ku anak sorangan meniti sirikna dirontok tina awahing ku sono. Bagi ateuing anaking geulis mah bingah liwati bagja kasumpingan kunu geulis. Kumaha pun anak teneng kapanggih atawa henteu mah teh mani geus teu genah cicing balas mikiran nu jadi anak. Neng Ita teu buru-buru ngajawab. Hatena rada honcewang bisi Mas Surwi teu sadar narima kanyataan. Bisi matak namahan rahit kana hatena. Tapi lamun henteu ditepikeun tangtu bakal leuwih parna akibatna. Sabab Mas Surwi moal weleh ngarep-ngarep kanu jadi anak. Kumaha, Neng? Ma, mugi sing sabar tawakal abdi teh ngabantun warta anu awon. Margi teluyu sareng kapalai manah emak. Nah, kumaha geulis, kumaha. Asri teh teu kantos sasasih didamelna digan Sukri teh.
manehna mingat teu bebeja dugi ka deungeut ieu teu aya laratanana. Tah kitu watos nu katampi ku abi teh mah. Mitra gaum dangu Mas Surwi ngemang kadu sajongjongan mah ngahuleng. Teu percaya kana beja nu katarima teu akur jeung pangharepanana. Leng-leng sirah Mas Surwi karasa berat jeung lieur, ampir-ampiran teu kuat nahan ngan untung. Mas Surwi bisa keneh ngadalikeun parasaan nu akhirna pok deui nyarita. Neng, nak ka mana pun anak teh cenah. Kumaha nasibna, Neng? Ka mana ataupun anak teh? Duka mah. Ku abdi parantos dipapai ditataroskeun. Nanging teu meunak laratanana duka ka mana. Hapunten abdi teh, Ma. Abdi rumaos lepat ngiring tanggal waler kana kajantenan kieu. Nyai Neng, keun bae. Sakitu oge Neng mah bela. Kersa merhatoskeun anak kaayaan Ma anu bataan sakieu. Nuhun geulis. Ma teh ayeuna mah meunak kapastian yen pun anak teu puguh dumukna di Gusti. Nakamana Asri teh atuh Asri, Asri. Geura mulang geuris. Mas Surwi teu kuat nahan cimata. Berbei bijil terus ngalemereh mapai pipina. Neng Ita ngalenyap hatena. Watir ka Mas Surwi anu beuki ripuh bae katempona. Sasat kalaleban kunu jadi anak adik itu nama pantes. Lantaran taya deui nu jadi kembang harepan bikin Mas Surwi, Iwati Asri anak nungan hiji-hijina. Ayeuna Asri eueuh teu puguh cicingna. Can karuhan nasibna. Nya wajar mun matak ngadatangkeun sungkawa hate teh. Tapi Neng Ita teu cicingeun. Manehna terus ngalalemu hate Mas Surwi. Malah manar jadi sadar tumarima kana kadar. Supaya daek ikhtiar pikeun ngarobah nasib anu goreng. Sanggeus ngobrol rada lila. Neng Ita amitan balik memeh ini teu poho ngeupeulan duit ka Mas Surwi. Leos init bari mawah hate anu ngarakacak. Bet asa boga dosa. Lantaran rumasa joledar. Tenempuan Asri nu disangka narek betah di imah juragan Sukri. Sanggeus menang beja ngeunaan Asri anu teu puguh dumukna. Mas Surwi jadi minengalamun. Mikiran nu jadi anak tapi lila-lila mah sadar. Sabab inget kana amanat manehna ka Asri. Yen hirup mah kudu sabar sarta sadar. Kudu tawakal kanu kawasa. Mas Surwi tara elat naneda kanu kawasa. Tara poho ngadoa ka Allah. Berang peuting taya deui nu dipuntangan. Iwati Allah nu maha murah tur maha welas asih. Mun tengah peuting tara sare. Gawe na ngajentul bari wiridan. Ngadoa sangkan Asri aya dina panang tayungan Allah. Tatali batin antara anak jeung indung jauh moal matak rapuh. Anggang moal matak pegat salawasna ngait melit. Nganteng pageuh moal aya nu bisa misahin. Kitu deui pertalian batin antara Mas Surwi jeung Asri. Najan jauh teu burung nyambung, najan anggang teu burung tepang. Pidua nu jadi kolot dikabul kunu kawasa. Sarta karasa ku jenisna. Nya dina hiji poe Asri inget ka inungna geus teu bisa dipapalerkeun deui nu akhirna bebeja ka pauhdi tea hayang nepungan nu jadi inung. Mitra kaum dangu, harita teh Asri geus aya di setengahing perjalanan. Ngajug-jug ka lembur Sindang Sari.
Hatena gis kumajot hayang gera tepi. Beungeut indungna kumalangkang dina ciptaan. Asa napel dina biwir panon. Jauh hanteu burung junuk, anggang hanteu burung datang. Asri anyog ganu dituju datang ka lemur kolotna. Meni bungangang hade basa nempo imahna ti jalan. Pantona muka sarta aya haseup nu ngebul tina hateup dapur. Bagea sindang sari kuring datang deui. Cegeren tesna Asri bari rara tereret nitenan kaayaan di lemurna. Nu asa pangling. Leumpangna sumurusuh sarogga hareupeun imah. Ma, ma. Mah Surwi anu keur ngasur-ngasur seuneu ngajenghok. Reuwas pacampur jeung atoh. Lantaran moal kasamaran sora kitu mangis tangtu anakna. Maniti sirikna luncat ka tepas. Muru kanu jadi anak. Asri, anak emak. Bagi hati inggelis anaking. Mas Surwi manite sirikna surak atoh alabatan tinaon-naon. Nampo anakna anu beki mencerang mata kabedi langit kalinglap. Mak, ya abdi mak. Gabruk dua nana silih rangkul. Tipa pereket bakat kusono. Asri teu bisa nyarita. Cipanon merebai bijil, cipanon kabunga. Kitu deui Mas Surwi ngedalekeun ka sono kana jadi anak teu bisa ku caritaan. Sabab asa hese ngagambarkeunana ku carita. Aduh Iwati, silih rangkul nyacapkeun hate nu geus lila hayang tepung. Lila-lila rangkulan teh ngenoran. Mak, hampura abdi teh rumaos joledar kana jadi kolot. Name tiasa ayeuna nepangan ka emak. Margi rarepot, mak. Gelis. Mage atuh ingkeun bae da ku emak oge di hampura memang nya eta ge emak teh mani jiga anu kaleleban. Berang jeung peuting taya deui anu dipika inget Iwati hidep sorangan. Hari pokona mah bisi hidep pinangih jeung kasedih. Sieun deukeut jeung kakeueung. Bisi tiba kana kanalangsaan maklum. Ini ti imah teh teu mawa modal Iwati tanaga jeung cita-cita. Tapi berkahna tinu kawasa geuning hidep teh salamet geulis. Jeung mani geuning. Nuhun teuing anaking. Mangga, ma. Asri ngajingjing kantong nu pinuku oleh-oleh keur indungna. Ari Mas Surwi buru-buru nyicikeun cin teh tiis keur anakna. Sor dibikeun dibarengan ku rasanya ah jeung deudeuh taya bedana kawas baheula keur budak. Asri meni haripeut regot cai teh diinum tiis. Nikmat asa nyerep kana sakujur awak. Asa tiis lahir batin. Tiis nandakeun katengtereman. Asa bebas tina sagala rupa kabingung. Nyai, di mana digawe teh anaking? Mama mani tegenah cicing. Ingat wae ka hidep bisi teu meunang pagawean, bisi teu manggih dahar. Ma, ulah melang ulah hariwang. Ayeuna mah abdi teh senang. Boga pamuntangan lahir batin. Boga kolot anu nyaaheun. Abdi teh dipulung anak ku hiji kulawarga nu bageur jeung nyaahan. Jadi henteu digawe nya. Henteu mah ukur sagawe-gawe di imah we. Nyanuhun atungan kade. Ulah kajongjonan. Ulah rasa maneh di aku anak. Da tetep yeuh. Pangeran mah aya dina hate urang. Kudu bisa mihapekeun diri. Kudu bisa ngadalikeun diri jeung kahayang. Ulah disaruakeun jeung kakolot sorangan. Nuhun ma, kahartos. Mas Surwi jiga nu hudang gering, mamayu sagala hayang. Lain hayang kudaharin. Tapi hayang senang-senang babarengan jeung nu jadi anak. Harita oge ngobrol nyaritakeun sagala rupa, kahirupan, nu geus karanapan. Jeung nanyakeun lalampahan Asri salila di kota. Palebah dieu, Asri kapaksa ngabohong sabagian,
lantaran teu wani ngabejakeun yen manehna jadi ronggeng, bisi indungna teu panujuan, bisi teungidinan kikituan. Ari Mas Surwi percaya kana naon-naon anu diucapkeun ku anak, sabab geus apal kana sifatna, yen Asri mah tara ngabohong, tara ngalawan kakolot, tara ngajeuhkeun hate inung. Satuluyna Asri jeung Mas Surwi nyacapkeun ka sono gunter ngobrol bari ngaguar oleh-oleh keur Mas Surwi. Pakaian jeung dahareun kitu deui duit jeung pangabutuh sejenna. Pokona mah poe eta Mas Surwi manggih ka sugemaan, asa ka gunturan madu, asa ka urugan menyan putih, amis kareueut lir gula jeung cag tuna lampahna Nyi Asri jeung Mas Surwi. Urang tuna di hanyuang siang, urang teuneun di haneuleum hieum. Paranti nyokot ningalkeun. Ayeuna urang malikan ka tukang nyaritakeun Dipo jeung Alpani anu geus ngahiji jeung Sutomo katut Mang Barud. Harita teh sabada nepungan Pak Uhdi jeung Asri, Sutomo buru-buru nyamperkeun deui ka anak buahna. Tapi can wakala loba omong, kalacat sarerea kana sedan, tuluy ngadius muru Sumedang, rek badami nu leuwih asak. Teka catur lampahna di jalan, urang kocapkeun geus tepi bae. Sutomo asup ka restoran, Dipo jeung Alpani kacida atuhunana. Asa mobok manggih gorowong da puguh keur lapar naker. Harita Sutomo geus pesen kadaharan sacukupna, nurutkeun pangaresep masing-masing. Samemeh datang dahareun, pok Sutomo ngamimitian nyarita. Mang Barud kitu deui ka Dipo jeung Alpani kuring ngucap syukur kasarerea. Lantaran sakurnu dicaritakeun ku Alpani teh mertela ngembang bolet. Asri teh memang lirik Dewi Asri di kahyangan. Geulis lain bepulasan endah bawana ti kudrat. Matak resep anu ningal, matak pogot anu nenyo. Estuning ratuning istri weh. Syukur dari kitu mah. Terus kumaden? Kuring jeung Asri geus tepung. Geus kungsi silih kenalkeun. Sarta geus aya janji. Janji naon, Kang? Alpani curinghak. Janji palsu we biasa. Bebeja ka Pak Uhdi mah kuring teh rek nanggap rongeng. Sarta rongengna hayang Nyi Asri. Tangke mun geus aya antara, kuring rek datang deui ka Pak Uhdi. Rek api-api ngajakan ulin ka Asri. Rek dililineuk sarta rek dibeuli-beuli hatena. Mun geus lineuk sarta kabeuli, rek di yalah. Sutomo teu kebat nyaritana, kalah seuri. Bade diajak seuri, Kang? Lain diajak seuri, tapi rek dikawin. Oh, dikawin, Kang? Alpani ngareret ka Dipo, katara Dipo teh meni camerut. Manehna tetep aya keneh pikir kadua leutik ka Asri. Da puguh sasatna cinta mungaran ka Asri teh. Kari-kari bet kitu jadina atuh matak sedih jeung nalangsa. Hate mah teu mikeun ngadenge omongan Sutomo gitu teh. Ngan rok aya heurin kuleta. Ya nuhun atuh aden lah. Pokona mah mugi-mugi we sing hasil lah. Lain mah ngageura tangtoskeun naharek dikumahakeun baru da kana dua ye. Mang Barud meunyuk ka Dipo jeung Alpani. Gampang Mang Barud, jung wae ayeuna mah geura balik. Da Asri mah geus aya dina cekelan kuring. Sarta isuk pageto oge bakal jadi milik kuring. Ngan dina hal ieu, kuring teu poho nganuhunkeun ka Dipo jeung Alpani. Nu geus mere pijalaneun nu sakitu hadena. Tah minangka pamulang tarima ti kuring ayeuna diajak dahar di dieu ieu. Pek dahar sing seubeuh ulah rek asa-asa. Hayang udud sok nyokot. Da kuring anu bakal mayar nama. Cek Sutomo dari anaker. Atu puguh hate Dipo beki honcewan. Bisinya Asri teh kapi miliku Sutomo. Sabot guntereng kitu torojol palayan datang. Mawa kadaharan nu dipesen ku Sutomo. Atu nu ngobrol teh kasapi. Sarerea kabengbat ku kadaharan anu sakitu matak uruina. Sok geradalala lah. Sekarangnya tengah sasa, ke bisi hayang nginum naon,
Mun hayang rokok, rokok naon tek nyokot lah. Saka hayang. Cek sutomo bari celebek manehna oge dahar lantaran geus teu kuat ku lapar. Sarengsehna dahar, Sutomo jeung Barud arabus deui kana sedan. Ari Dipo jeung Alpani dititah balik ka lemurna. Da geus teu dibutuhkeun deui. Atuh meuning ngahuleng Dipo teh asa can siap pikeun nyang hareupan, kanyataan nu cara kitu. Da keukeuh hate leutikna ngait keneh ka Asri. Po, ayo ah urang balik lah. Ayeuna mah ulah pipilun deui kana urusan Asri. Kan bae cenah diberesan ku si Sutomo. Urang mah meninge mikiran si Empat jeung si Nena. Nu keuna keneh ku tenung Aki Supi. Ceuk Alpani bari ngaleng Dipo. Di bawah ini tinggalkeun restoran. Kuring mangingat wae ka Asri euy bisi nya kapibana ku si Sutomo euy. Alah, da geus dipasalahkeun ieu. Nyetang tuh beunang ku manehna atuh ka hiji euy. Sutomo mah ganang jeung boga sedan. Kaduana can boga codekan naon-naon ka Asri. Bis pasti Asri teh bakal katarik ka gena merasa. Ka pelet kunu kasep, ka bengbat kunu ganang, katarik ku duit. Kagoda ku hartana katamah-tamah. Apan cek itu kasepna Sutomo mah eah. Naik kuring kumaha gitu. Nate kasep gitu. Ih nyapuguh we atuh. Naon nyapuguh? Kasep kuring teh pani atau henteu? Kasep, kasep. Malah mapang kasepna lamun cicingna di kebon binatang. Moal aya nu nanigan. Babalisia. Cek Dipo bae deui lembang bangun lalungse. Mitra kaum dangu, hirup kumuhna manusa, enggoning hirup di alam dunya, estu loba pisan rupana jeung loba pisan halangan harunganana, loba kanyataan anu pasalia jeung pangharepan. Kitu deui nu kaalaman ku Dipo, manehna poho kakolot teu inget ka lemur, estu ning satuhu nutur-nutur Asri. Bakat ku hayang kapibanda sangkan bisa dibawa hirup babarengan ngambah sagara rumah tangga. Tapi kanyataanana, tapi kadanget harita kalah jadi musuh. Harita Dipo jiga anu langlang lingling. Kalemur tepati eling kakolot jiga nu poho boro-boro hayang balik. Ingat kaciratage tara jiga nate. Ho, kamana urang ayeuna yeuh naha ka Cirata atawa ka Ciplang? Lah kumaha maneh we panilah. Pokona mah kuring mah yang mawa Asri balik teh. Satepuguh balik ngali gincing mah euy. He. Maneh mah po. Tara puguh ari boga ka hayang teh. Keur naon make aya niat hayang nyingkahkeun Asri atuh? Keur naon make hayang ngahianat Pa Uhdi? Geus we ngalamar sekalian atuh ngarah hasil. Ih, Pani. Teu gampang atuh hayang ngalamar Asri teh. Nya, kuring oge ngarti. Sabab urangna geus boga codeka. Tak kulantaran kitu jeung tibatan mikiran si Asri mah mending ge balik euy. Awewe mah loba deui. Di lemur teh lain si Asri wae euy anu geulis teh. Ngancan kateang we ku urang. Buktina geuning, urang kota genareangan pipamajikaneun teh ka lemur, neangan urang lemur, sabab lamun meunangkeun urang kota mah geus loba nu teu asli euy. Geus we lah mending balik lah, urang neangan deui di lemur. Tah, ieu mah Dipo anu kudu dipikiran ku urang mah nguruskeun pancen ti Pa Uhdi euy. Bisi baju urang dipake bahan baruang. Nyayu atuh. Mitra pamadegan Dipo luak leok lireu pucuk ka awi babari katebak ku angin sarta babari robah pamadegan. Harita oge diajak ku Alpani teh ngagugu da puguh pikiranana malaweung bae. Poe eta keneh Dipo jeung Alpani tarepi ka imah Aki Supi, duanana sila meni ngajemprak di sanghareupan ku Aki Supi nu keur udud nengnong. Buhara nengnong di udud mitra poharanya dugi ka diheula insyaallah enjing urang teraskeun deui apunten samudaya kalepatan nuhun kana perhatosanana billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh cag. Neng-neng di udud.